Wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun, wasta sim kuring Siti Masriah ti kelas 12 IPS 4. Di dieu kuring bade macakeun naskah monolog. Manehna jongjon ngeunteung neuteup imeut kana bagean-bagean beungeut jeung awakna. Ih, geus peunceuis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta nu tara bisa dibobodo teh ya. Jerawat. Meuni beureum kieu, pencet kitu. Ah, sieun kuring. Antep we. Tapi asa ngaragokan deui. Tapi kekeke asa jadi nyari. Keun ah, urang ingkeun nepi ka asakna. Ciga cinta kuring nu ayeuna keur ngacambah kaluar tina kulumutna. Ngudag cahaya sumorot ti soca anjeunna. Akang. Muah. Eh, nya bener asa jadi panyari, panyari kana beungeut kuring. Sor batur mah ngalah ka indung, sor bapa mah irung sareng halis kuring teh nyeples pisan pangambung sareng kening mamah. Ari gado mah ngalah ka nin, nya nini kuring. Naon deui nya anu ciga mamah teh? Oh, nya bibir sareng buuk. Ciga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Tah, upami palebah awak mah ngalah ka bapa cigana. Komo palebah leumpang mah cekih pisan, pada-pada ngagareblay. Ari bapa nya ti saha deui lamun lain ti bapana, nya aki kuring. Cenah eta oge da kuring mah teu kungsi tepang. Kabujeng anjeunna ngantunkeun, mugi ditampi iman Islamna, diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Amin. Euleuh eta saha anu kaluar tina kalangkang beungeut kuring? Amweng beuki ngalobaan. Oh nya, ayeuna mah ngarti. Dina diri kuring teh aya mamah, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Nya aya walungan cinta anu ngembat panjang deui, panjang pisan ngaliwatan abad-abad kehidupan. Eta walungan teh ngocor ti Rama Adam sareng Ibu Hawa, terus ka nini aki, terus ka indung bapa, terus ngamuara dina diri kuring. Muhun, dina diri kuring teh aya cinta aranjeunna. Insya Allah kanyaah kadeudeuh aranjeunna baris dipiara ku kuring, moal digegeuleuh, moal dikotoran. Mugi Gusti ngapi ngajarin ka diri abi. Amin ya Allah. Ayeuna mah hate kuring keur beujeuna bungah. Cinta tumbuh dibarengan ku jerawat nu melentung dina pipi. Nya, walungan cinta eta teh keun antepkeun cina ngalir ka anak incu, bao jeung katurunan nu panghandapna. Hapunten bilih seueur kalepatan. Wabillahi taufiq wal hidayah.